Atuh tingali bapak, aduh jalan ieu ieu nih ka kuatir raoseunana, ah paling ngalalogakna ge empuk lamun dina kasur teh mah ku bapak ge sopa lah gitu tadi na kursi mah gitu. Gerakku mangga gara-gara lungsur tadi gara raoseun pisan. Gila habis ieu mah. Sawina rupina. Mohon. Sawina gitu. Iya, siap. Wilujeng Abah. Ah, mohon wilujengnya. Ah, ah jalannya hancur, kudu belakang tengah cau ieu mah. Hancur. Pak Dedi kumaha ieu teh? Sesah geuninganan bade ka dieu teh kuat siga kolam ieu ge maksakeun we bade uwih teh. Kitu. Muhun. Aduh, segera ka dieu Pak Dedi. Nu numpak kumaha? Aduh, jenuh. Ah, galau. Wahangan.